Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Ernawati di kelas 12 IPS 5. Di dieu abdi bade maca sajak anu judulna Jante Arkidam karya Ayip Rosidi. Jante Arkidam karya Ayip Rosidi. Panon berem sikisaga leungeunna seukeut lalancip gobang miplasan badan palapah gedang Arkidam Jante Arkidam di pangaduan di kalangan ronggeng ngan hiji jagoan Arkidam Jante Arkidam tipeting angkep kumendung Jante raja alam peteng matak aji panarawangan manjing kaliang sasoroting sinar jaruji besi pak gade milei kuramona tipeting ngadalinting wangi Jante raja dina tayuban ngagak-gak seri ngibingan ronggeng mantri polisi ngalieu ka dieu bantingkeun kartu bantingkeun dadu wadana ulah nundutan didinya urang ngibing jeung kula Jante Arkidam silih tetep wadana jeung mantri polisi Jante Arkidam ngabongkar pak gade peuting tadi ayeuna makalangan dinu tayuban nya kaula Jante Arkidam sing saha nu wani maju rek ditigas leungeunna kula lancip pedang ngahep-hep sapanglalajoan neuteup ka Jante nu matana ngembang wera kunaon neuteup ka kula teruskeun ngibing peuting nyerelek beak rame deui kalangan, rame deui pangaduan. Jante masih ngibing, nyolempang salendang, nguyup Arab sloki kasalapan likur. Waktu berang datang, Jante ngagoler, diburu ku mantri polisi. Jante Arkidam nusa kambangan, ngagisik hayang sidik. Jante mencerong mantri polisi. Ki mantri tindakan andika lelewa bikang ngabokong jalma keur tibra Arkidam ditalikung leungeunna dua sorot matana ngentab seuneut samemeh beak poe kahiji Jante minggat nitih cahya kaluar ti panjara samemeh cuntuk peuting kahiji mantri polisi nyungsep di dasar walungan teu nyawaan saha nu jago nuntut bela datang mun kaula nyari. Hatur nuhun parantos nongton sajak anu dibacakeun ku kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.